Ai rakyat tetep katalangsara. Mana buktina demi rakyat demi bangsa teh? Rakyat teu butuh bau sungut, rakyat teu butuh janji, tapi rakyat butuh bukti anu nyata. Iya. Rakyat butuh kenyataan, rakyat butuh dan rakyat mah nu penting mah beuteung seubeuh, pake pageuh, murah sandang, murah pangan, keamanan terjamin, eta buktikeun ku anjeun. Sederhana rakyat mah. Bener Dawala, bener. Abong disebut wakil rakyat kabeh diwakilan ku maneh. Mobilna segala rupa beungharna diwakilan ku maneh. Ai rakyat ngeget curuk we hayo. Mana ieu teh nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh, nu lapar-lapar. Sagantang 10 liter, numpak roda Haji Siroj, nu beunghar ukur nu pinter, nu bodoh mah tetep reyod. Tetep reyod bulan. Mana buktina demi rakyat? Cing inget, ieu nagara lain menang pamere ti kaum penjajah, ieu nagara lain menang hadiah ti kaum penjajah, tapi ieu nagara menang hese, capek, susah, payah, pahit, ketir, lara, balangsak, ditebus ku jiwa jeung raga. Para karuhun urang baheula anu mati di medan jurit, perlaya di medan danaraga, hancur di medan tempur, tepati jiwa raga, heh nyawa nu dipalar kaselamatan jeung kemerdekaan bangsa. Tuh tingali cirina. Tutungul anu parentul anu tugur di luhur kubur, tetenger anu hempak di taman pahlawan, lain tutungul tempat pamunyungan, lain tetenger tempat pamujaan, tapi harawas beja ka urang sadayana pikeun berjuang di alam merdeka ku karya-karya nu nyata jeung karya-karya anu terpuji. Buktikeun ku anjeun, hei wakil rakyat. Salaku wakil rakyat, salaku pamimpin, anjeun kudu boga pamadegan. Ulah sakali-kali anjeun hayang diistimewakeun ku rakyat, tapi anjeun kumaha ngaistimewakeun rakyat. Angkat harkat derajat rakyat, sabab suara rakyat adalah suara Tuhan. Rakyat di atas segalana, rakyat di atas segalana. Ulah sakali-kali anjeun ngarahatan hate rakyat, cilaka dunia jeung akhirat. Lamun sakali-kali anjeun ngawakil rakyat, aing ngagugat karena konsekuensi anjeun dina mangsa anjeun jadi wakil rakyat. Goblok, jangan ngahina goblok. Ngalun mamatahan sia. Ah, ieu geus ngalunturkeun wibawa jeung Komaradewa ieu. Kurang ajar, gebruskeun kana kawasana di muka. Kurang ajar sia ngalunturkeun wibawa jeung Komaradewa. Ayan. Aneh geus ngalunturkeun wibawa jeung Komaradewa Dawala. Mane bakal digebruskeun ku aing kana kawacan dari muka. Kawacan dari mukana dibedahkeun ku aing. Dipelakan mujair. Goblok sia. Kawalak sia. Kawacan dari muka rek dipelakan mujair. Atuh diborongkeun ka diborongkeun. Goblok sia. Nyaho aing dewa naon? Dewa naon? Dewa seuneu aing. Hah? Dituruk ku aing sakuseuneu. Tenang Dawala. Dewa seuneu aing mawa Blanwir. Disaprot goblok saku Blanwir. Goblok goblok. Udah disemprot ku Blanwir. Hi. Nyaho aing dewa naon? Dewa naon? Aing dewa bayu, dewa angin aing. Wani-wani sia ngaganggu ka dewa. Sapu ku angin sia ku aing. Aing dewa angin. Tenang Dawala. Dewa angin kebenaran aing mawa tolak angin. Lamun eueuh teu mampu keneh ku tolak angin, kebenaran aing mawa duit receh. Dikerok sia ku aing. Goblok sia. Aing rek dikerok. Tenang Dawala. Di dieu.